akan kupingkeun jeroan ku hikam lamun urang ngadoa can hasil teh kudu bunga arti kan lamun wirid can hasil kudu atoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Ma'nana wallahu a'lam bimuradi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam awwalu ma khalaqallahu ruhi wa awwalu ma khalaqallahu nuri wa awwalu ma khalaqallahul qalam wa awwalu ma khalaqallahul aql. Kapayuneun pangaresa pengatur waktu penata acara nu parantos masihan waktos anu kusim kuring dimuliakeun kasepuhan guru urang sadayana anu mingpin di ieu tempat anu nyesepuhan pangaosan di ieu masjid beserta keluarga besarna anu sadayana kusim kuring dimuliakeun panitia penyelenggara ieu acara beserta jajaranana aparatur pemerintahan desa berikut reng-renganana ikhwanul muslimin wal muslimat bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda, pemudi, santri anu sami hadir anu sadayana kusim kuring dimuliakeun. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan takhsis iradat Allah subhanahu wa ta'ala dina ieu wengi urang sadayana ku Allah dipilih dipertemukeun dina tempat anu mulia dipertemukan dina acara anu mulia nyatana tolabul ilmi nu dikemas dengan acara peringatan maulid nabi. Mudah-mudahan nomor kahiji hadirna urang sadayana sing dihasilkan ilmu anu manfaat, perjuangan sadayana, pengabdian sadayana, pengorbanan sadayana nu dipimpin ku para panitia demi ngawujudkeun ieu acara nu diberangkatkeun tina manah nu pinuh ku rasa cinta ka baginda Rasul. Mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala
dibales di dunia keneh kalayan bentuk bonus barokah bari tengurangan pahala jeung ganjaran jang sampereun jaga di poe kiamat. Para kiai, para ustad, para ajengan, guru-guru urang di ieu tempat umumna di mana wae dengan keagungan baginda Rasul, mudah-mudahan marantana ku Allah sing diparaoskeun yuswana sarta sehat. Putra putri urang sadayana sebagai pilot proyek, keturunan urang sadayana sebagai the next generation, pelanjut cerita penerus sejarah perjuangan dakwah baginda Rasul dengan keagungan Rasul. Ya Allah, mudah-mudahan keturunan urang ku Allah sing dijarantankeun pamimpin panuntun pahlawan ahlus sunnah wal jamaah. Nu hadir sareng nu nyarios sadayana nuju ngantosan giliran kumargi standar umur ti Rasul hanya 63. Pada hakikatna umur urang adalah ngurangan bukan nambahan. Mangka nu hadir upami usiana tos 40 tinggal genep 3 dikurangi 40 23 tahun pamitan. Nu hadir 50 tahun berarti genep 3 cokot 50 13 tahun selesai. Nu hadir genep 10 tahun tinggal 3 tahun beres ngirit motor paeh. Nu hadir geus genep 22 tahun 11 bulan 3 minggu berarti Senin hareup ku DKM diumumkeun. Tapi dengan silaturahmi janji Rasul nomor kahiji nu hadir wengi ayeuna dengan niat yang ikhlas, nomor kahiji rizkina bakal dijembarkeun ku Allah. Nomor kedua yuswa na bakal dipanjangkeun kalawan yuswa anu penuh dengan kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Nah balawargi sadayana doana we ti sadayana sing kuring sing istiqomah amin. Nah margina ieu nu hadir yakin sadayana oge aya kepercayaan ti Allah nampa ijabah narima ijabah. Naon margina ijabah Allah teu pandang bulu. Kadang anu sorbana panjang jubahna 7 lapis gitu nya. Tasbihna sagede cengkir kalapa kadang teu diijabah. Kadang nu sederhana gitu menang besek ge 2 nu batur hiji eta teu diijabah deui. Palawargi sadayana ngaosa saayat we nya. Surat Al-Ahzab ayat 21 nu dikorikeun ku pangarsa di Cidadap. Palawargi sadayana sok urang baca surat Al-Ahzab ayat 21. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sabaraha huruf nu bieu teuing nya. Lapad lakod ge geus 3 lam qaf dal. Dina surat Al-An'am ayat 160 nu ditafsiran ku Ibnu Katsir karangan Syekh Ismail Abdul Fida, mang jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Maca Quran sahuruf mangka balasanana 10 kebaikan. Maca lapad lakod saja 3 tinggal 3 kali 10 bisa berapa? Tapi ka ayat bil itu enggak balik ti dieu nya ku sorangan. Maca Al-Quran beda jauh jeung maca Al-Quran. Al-Quran pagi berang geus teu laku paling jadi bungkus cuek. Quran burit peuting teu laku komo Quran remeng-remeng. Maca Al-Quran mah rek terang rek henteu kana hartosna tetep kengeng pahala. Eta hebatna Al-Quran. Mentak saur Kangjeng Rasul, barang siapa umat Islam cicadas hoyong ngobrol sareng Allah tong aneh-aneh baca we naon. Di mana urang cicadas aya nu keur maca Quran cek urang teh oh keur ngawangkong tong diganggu tah gitu. Alhamdulillah. Jaminan kedua dina kitab Tanbihul Ghafilin karangan Syekh Nasr As-Samarkand atau As-Samarqandi. Barang siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai imam, dunia barokah, maut husnul khotimah, di akhirat bakal dituntun ku Al-Quran lebet karena surga Allah. Amin.
Sabalikna sing saha jalma yang menjadikan Al-Qur'an sebagai makmum hirup teu wauh jeung Al-Qur'an sok komo ngamalkeun eusikna dunia ringsep maut dikekesep di akhirat dikusupkeun kana neraka ku Al-Qur'an. Coba amal kana surat Toha ayat 124 125 126 di dia seueur nu hafal Quran seueur so ada kulhu ge Quran maca kulhu mah kang dicantayan teh tilu balik teh cair mih 2 sarua tah eta teh surat proyek mentak sim kuring mah saran di dia sok aya gunu tahlilnya komandan tahlil lamun rek mingpin tahlil cobalah culang cileung heula sing bijaksana lamun seueurna kolot wungkul sing lila lamun loba budak diperpendek we sabab budak mah ayeuna kiai maca kulhu lila ngawangkong kiai maca yasin ngobrol eleng nu didago-dago ku budak leutik mah lain dikir lila tahlil lain amin dan ngalaman leutik heula lamun kiai geus ngalimatkeun amin budak jempling kabeh panon fokus kana panto dapur ngalaman teu da leutik komo lamun aya nu maot jelema jebud ga di makam teh nyayeut atuh leres kan da budak apalin aya proyek da budak mah kabagian 2000 ge tara ngomong beda jeung kolot sok ibu-ibu nyamungan dipulang jadi omong teh dipulang komo budak mah 2000 atoh 3000 atoh 5000 diacung-acung mentak prioritas lah budak lah kolot mah kena ada teh kabagian ge camrut pasti lamun budak kabagian di pemakaman kang emprakna luar biasa kabeuli tahu bulan tapi lamun teu kabagian ngomongna pinteu geunaheun cek budak bari ngaleos teh teu kabeulek duit mah tong pae ya gitu teh pejuh cicadas nah kang sadaya nanya tingali filsafat dina Imam Jum'ah dina Fathul Mu'in juz kedua bab Jum'ah karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari sarah Qurratul Ain karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari Qurratul Ain disarahan kedua kitab hiji Nihayatuz Zain karangan Syekh Nawawi Al-Bantani kedua Fathul Mu'in karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari kota nu aya di India atau Pakistan India Selatan. Kamus Fathul Mu'in adalah tuhfah nu dihasarahan ku Habasyi Sarwani karangan Profesor Fikih Rektor Al-Azhar Kairo Mesir Syekh Sihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haytami 13 jilid. Dina bab Jum'ah pikeun calon khatib pikeun calon imam asup ka masjid poe Jumaah sunat paneuri mafhumna lamun calon imam datang natanginas makruh nah mari kita tabrakan jeung sunat mayana mentak lamun di Cicadas imam Jumaah halangan sereh anu pangpaneurina aya di dia resep tanginas resep paneuri tah eta teh nu resep paneuri teh daftar hayang jadi imam isukan mah tewak geura punukna. Oh, ada orang macam umat akhir zaman, nabina akhir zaman, lahir paneuri ka surga taun. Ti heula jadi ka masjid paneuri mantong ti heula asik aya. Kunaon imam Jumaah sunat paneuri? Jawabanana supaya mantau calon-calon jamaah. Lamun nu ngadon Jumaah teh ternyata loba orang luar anu rek liar deui perpendek salatna sing hineung. Lamun ayeuna nu Jumaahna pribumi unggul Al-Baqarah satamatan isukan aya surat kaleng dipecat pasti. Mila teuing. Orban kang syarat jadi imam teh 3 Nariyadi Solihin karangan Syekh Nawawi Al-Bantani nu disarahan kula palihin hiji afqah hukum. Carilah calon imam yang menguasai hukum fikih. Sebab dina salat mah loba kejadian di luar dugaan betul. Janten UDR. Imam teh pan lain malaikat imam teh pan sok bobosnya buang angin nya hitut lah bahasa Jerman mah begitu imam hitut berarti ngaleos pan mainnya dah haram atuh salat teh boga wudu leos we imam teh keluar coba lamun teh ngaji kabeh da imam pasti balap salat dimulai
imam pikih nu berbicara. Kemudian lamun imam poho teu tahiyat awal elingan tong, elingan kan subhanallah di tukang derabeng subhanallah. Makmum kudu ngelingan dengan kalimat subhanallah lamun imam nacan ajeg. Lamun imam geus ajeg dina nangtung rakaat katilu tong subhanallahan wae. Sabab status tahiyat awal mah sunat abad, ari nangtung marukun, maknya sunat diudag-udag ari wajib ditinggalkeun, maknya ari cuek dibeli sabadeng kejona eueuh. Geus ngadeg mah antepan, ulah sok emosi. Subhanallah, imam teh aya kalau subhanallah baru dipuntangan tak-takna subhanallah ke ulah emosi gitu. Katilu, lamun imam poho teu maca surat atau maca surat ngan poho bulak-balik we neangan lakum dinukum teu kapanggih. Sok aya kejadiannya. Mentang saran pangarsa Abu Ya Cikaroya Allah yarham nuju Abdurrahman ijazah tafsir baheula jeung ijazah bismillah. Jang lamun jadi imam komo aina di tukangna loba kiai gede wayahna we suratna anu lineuk cenah bahasa Buya teh. Lamun suratna anu linghas tamat henteu kesang badan bari gieu. Atuh nu apalna kulhu we sing pede da sewa Quran maka hayang kana kuliah. Akhirna kan pabeulit wala antum abiduna ma'abud teu beres-beres. Nah, di mana imam teu kapanggih lakum dinukum, bari keur maca keneh. Makmum jangan sok tahu, tonton ku sararea video angguran mah jang update status. Mung antepan we, tah jempling we. Berarti al jempling alamatul pasrah. Cek di kelagar teh lakum dinukum mah. Itu ngakata jantung teh teh dicoplok teh. Aduh panyate aing numpang pinterna teh geuning aya da leuwih pinter tidinya teh pan geus kaweur kan imaman teh aya pimitohaeun teh aing merek kabur carana kieu mah wirang ruku we kabeh lakacat kana janela ini atuh cek makmum ieu ruku geus 15 menit can sami Allah tuh kan loba kajadian dina salat mah kan kaopat lamun urang madhab Syafi'i kan madhab Syafi'i mah sunnah di mana subuh kunut kan madhab Hanafi teu. Begitu orang makmum sholat subuh imam nama ada Syafi'i orang Syafi'i datang ke masjid imam keur kunut panut teu ngaji mah kacau teh takbiratul ihram maca Fatihah ruku sujud tereknya benang euy benang naon dihitung menang rakaat lamun imam kabrik dina ruku bari takbiratul ihram niat tumanina imam ke ruku urang datang Allahu Akbar bisa tumaninah dihitung sarokat Fatihah urang ditanggung jawab ku imam nanggung jawab sote hiji lamun imamna jelema cager lamun imamna kurang saon teu boro-boro lumayan batur sia teh tanggungeun kadua imamna lain budak lamun imamna budak teu nanggung jawab katilu imamna teu bawa najis lamun imamna can obeh mah boro-boro nanggung batur sih kayak ge bau ngobrol apa ya mah tukang pentingna ngaos hiji aqo hukum nomor kedua akro hukum imam teh anu sae bacaan ahli qiraat lain tukang qori da eta mah nasib yang penting bacaanna standar huruf teu pahili kadang-kadang ieu mah huruf pae dihirupan lah anu pae hirup dina ngaranna nyari riwa alham tah riwa pan alham teh lamna sukun hayu make diharkatan alham ririwa hadir dina Fatihah teh kan kade pahili siotol medok-medok ting ronok jadi siotol ladina walak tolin kade eta mah kaahlina Ustaz Maman dari antawisna ieu mah ahli qiraat manehna lain bangsa urang siluman biasa eta nomor katilu akbarukum sinan jadi imam teh usahakeun anu senior anu pangkolotna umur legok tapak gentek gadek geus loba ngadang uyah ngan cenah anu kolot mah parah da huntuna beak moal bener mahrojna wios can nikah oge wios santri keneh ge wios anom keneh oge yang penting bisa dikolotkeun kitu nyurahna beres sok ganeng ieu mah aya imam bujangan keneh
tusah ngimaman Kang jadi imam syarat kudu kawin ayo teu laku kumaha tuh cek imam teh lain teu hayang aing teh geus dimanian di Gunung Jaya ge karena bea kembang nama di pan eta mah watek teu laku mah lain salah wirid jeung jang jawokan al watek layutek walau bil utek hese dah beda maca Al-Qur'an nutara maca diancam ku Allah na surat Toha ayat 124 25 26 wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dongka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa waman lamun cek jurumiyah disebutna man isim syarat man ismu syartin jazimun yajzimul fi'lain al awalu fi'lu syartin wa tsani jawabuhu wa jazaohu mubtadaun mabniun ala sukun berebet eta bagian kaprawi ngarab lamun cek usul fikih man disebutna min siagil am rek pamegat rek istri bahasa Arabna man rek pejabat rek rakyat man rek jangkung rek penek man rek hideung rek cungkring man kabeh sarua kahareupna aya kalimat a'radu fi'il madi jumlah fi'il madi jadi fi'il syarat wa man a'radu an dzikri ay wa man a'radu anil Qur'an dan barang siapa yang berpaling dari Al-Qur'an maca tara ngamalkeun komo naon ancamanana fa innalahu alfa'u waqi'atul fi rabbi jawab syartin huwa man fa innalahu ma'isyatan dongka saur Allah orang tersebut siap-siap di dunia rek dibere kehidupan super sempit surat Toha bukan teh sing saha jalma nu teu ngawaro kana Quran sing saha jalma nu teu wauh jeung Al-Qur'an siap-siap di dunia bakal ringsek bahasa Cicadas mah nete semplek nincak semplak remai bayareun raweuy taureun pamajikan ge meta disitakeun geus kacau tah dina ilmu mantek Kang aya bab dilalah cek mantek teu kaharti ku akal aya haseup eueuh naon di mana ayah haseup pasti ayah seuneu di mana ayah hamil pasti ngompak atuh manya ayah hamil tadi kompak ayah sabab beteng wareg ayah sabab tuang ieu jama jadi santri jadi kiai ayah sabab belajar teu kaharti ayah haseup eueuh seuneu teu kaharti kunaon usaha abdi hancur bisnis gagal tani habis rumah tangga amburadul jawabanana al-i'rad anid dzikri tegasna berpaling dari Al-Qur'an ya mah aneh Pak di Gunung Jaya di Cantayan jigana teh mirip-mirip da aya urang Gunung Jaya boga motor nate NMAX lah anu keur ieu ngetren aya NMAX aya NMAX aya X-Max aya T-Max aya Jupiter MX nu kari itu lah ngomong nanya nu karasa palaki unggul gitu tolong dijelaskan penting motor NMAX nate teu hirup di starter teu hirup di selah teu hirup wah jigana cenah jokna kudu ganti kira-kira cek urang Cicadas eta jelema cager kos teh motor teu hirup ganti jok beres diganti jokna di starter teu hirup keneh wah jigana ban ieu cenah kudu ganti ku Pirelli Diablo Super Corsa Soft Kompon nu digolerkeun dina tikungan teh cepil teh antel langsung ka IGD ganti bana ku Betlex S21 teu hirup keneh jigana spion kudu ganti ku Rizoma Itali ganti teu hirup keneh wah kaliper Brembo ieu kudu Itali handle kupingna kudu ku Akos 1 ganti teu hirup keneh pelek jigana ieu kudu ku OZ atau Marcia sini atau Rotobok anu 50 juta teu hirup keneh ganti ku pelek sepeda ngacamling komo eta mah jigana knalpot ya cenah kudu diganti ku gomong knalpotna teh diganti ku produk Eropa Slovenia Akrapovic full system
anu headerna naon titanium, anu selinserna full karbon. Kana pitisnya langsung tutung. Cek kurang dia eta jelema cager atau kurang cager. Lamun motor teu hirup, masalah bukan di bodi tapi di mesin. Ku sabab di mesin telepon mekanik, Pak, ka dieu. Da ku mekanik mah tuh colokeun kana komputer terelek, busi, kotor, cabut, gosok, hirup. Nah, terang enggak urang. Di urang mah lamun usaha teh jalan teh Kang nu diganti teh panto imah dipindahkeun. Eta teh jauh jeung bieu motor dihirup ganti jok. Ayo rumah satu. Keur mah duit teu boga, panto imah kudu pindah. Lamun ayeuna usaha hancur lain panto imah nu kudu dirobah. Lain suhunan anu kudu ganti, lain ngaran anu berat teuing, hate goreng patut. Loba kene sombong karena tugas di pangeran. Tingali Nabi Adam usjudu li Adam pasajadu ila iblis. Iblis tita sujud ka Nabi Adam teu ngawaro, dikutuk dilaknat. Iblis tita sujud ka Nabi Adam, urang tita sujud ka Allah teu ngawaro leuwih ti iblis atuh hirup. Agang sadayana kadenya. Ya Allah ya Rabbana, ya mah budak teh geringan, wah ngaranna cenah panjang teuing. Eueuh. Kang ngaran nu panjang mah kur tilu, Iis, Iim, Iik. Pang panjang ngaran Iik, Iis 11 cm. Iim 11 meter, Iik 11 kilo eta nu panjang. Asep mah alus, Hamzah, Sonfa, Asep hatina orang yang hatinya penuh dengan cinta. Gagah karana ge bogoh we ayo. Kadenya Kangnya nu paling lucu anu disurvei ku Abdurrahman sa Jawa Barat ku kurelingan. Loba jalma anu gagal usaha jeung sajabar teh gonta-ganti wirid. Ayo. Hayang loba duit ijajah ka Cianjur ka Mama Ahmad Cinangsi ijajah waqiah. 14 balik dawamkeun tiap asar saminggu teu karasa eureun. Ayo aku ganti deui tah eta teh ganti ban. Giridih aya wartos di Anidom di Pangarasa Buya ijajah Dalailul Khairat berangkat dawamkeun sabulan teu karasa museumkeun. Abdi mah cenah kudu ka Banten berangkat ka Cisandri ka Pangarasa Buya ijajah ya Latif teu karasa eureun. Unga guru di Kurlingan kira-kira ieu jelema daftar beunghar atawa nyungsep ngan ayangan tahun 2021 eta jama bakal boga gelar terhormat beda ti batur. Naon gelarna? Kolektor wirid. Dan numpuk kan tuh kupingkeun kan tidak ada doa yang membuat orang kaya. Tidak ada wirid yang membuat orang sukses. Kenapa? Karena yang memberikan kekayaan Allah. Al-Ghani, Al-Mughni dina Asmaul Husna. Nah atuh abdi kudu wiridan, nah abdi kudu ngadoa. Parentah ti pangeran dina naon? Surat Ghafir ayat 60. Ud'uni astajib lakum. Ngadoa mah niatna ibadah, wiridan niatna ibadah. Ulah niat hayang beunghar. Tugas kurang mah ud'uni astajib wilayah Allah. Lamun jelema coba-coba asup kana wilayah Allah ringsak saumur hirupna. RT hayang mikiran aturan Jokowi teu kaharti. Lain ilmu. Ada namanya sahabat dina tafsir Maroh Labid juz kahiji atau tafsir Munir bertanya ke Rasulullah. Saur sahabat, ya Rasulullah, ma huwa doa? Ya Rasul, apa itu doa? Qala ad-du'a huwal ibadah. Doa mana huwa? Ibadah karena parentah. Tah sampai karep. Lamun doa hayang cesgur Imam Abdurrahman anu ngarasakeun enah amisna. Lamun doa hayang cesgur hiji tong digunta-ganti. Ieu kabeh nu hadir boga guru masing-masing teraskeun wirid ti guru masing-masing tong ijajah we komo make mahar ke bosa pasang. Ringsak. Teraskeun we niatna abdi mah ud'uni menta urusan ijabah nyangakeun kumaha Gusti tah nu kitu nu terengna.
nu bakal gagal kieu beres wiridan peuting ngadaweung dina teras ngahulang-hulang nengah ka langit Gusti irahanya ijabah eta jelema daftar jadi Tuhan kecil. Ku akal malam Jumaah naha ngahantem bojo naha mikiran orok. Ayo malam Jumaah aya nu aneh Cicadas pas naik jeung bojo berlabuh di Telaga Asmara memakai perahu cinta kakarak satengah main teh make aya rehat sejenak ngadaweung we cek bojo teh Pak kunaon ngumpana liren nyata teh orokna teh istri pamegat kitu tara ngalakuin turutan eta bab malam Jumaah. Tugas kurang mah ngadamel jeung bojo bijil jeung teu orok kumaha Gusti eta nu gagah. Tugas kurang mah melak urus pepelakana sina montok supaya tangka jeung dahan montok daunna gomplok buah matong di Arab bijil sorangan buka dina kitab Al-Hikam karangan Syekh Muhammad Ibnu Athaillah kun toliban lil istiqomah wala takun toliban lil karomah. Tugas kita mencari istiqomah jangan mencari karomah. Sekesel atuh ieu mah kakarak daek salat saminggu datang ka pangarsa di dieu Bapak abdi salat ge saminggu kira-kira surgana palih mana eta jelema Gusti nu kade nyakangnya di dunia tempat melak bukan tempat panen ya ayatna famay ya'mal mithqala dzarratin wa may ya'mal mithqala dzarratin pokona teh kahareup hiji doa urang teraskeun wirid di guru masing-masing teraskeun nganiatna ibadah tinggal di Fatihana iya kana budu pasti wa iya kanas nak budu teh gawe kan nastain teh kulian dina Fatihah gawe heula kulian heula aneh kan di urang mah ari nastain di udag-udag ari nak budu eueuh ari boga budak hayang ari kawin mung di mana aya tugas urang nak budu gawe pesan maman gawe we kori sing bener dan nastain menuturkeun sabab diatopkeun wow lil mutakil jami cik alfiah lahik sabik musahabah cik Ibnu Aqil sarah alfiah ieu mah anehnya bener teh Kang di Cicadas anu melak cau kan kakarak cem teh baru dienongan moal kazur cik bojona rek mana Pak rek ngenong di mana hanapeun cau sugan kepeuting bijil buah taraki gitu kabeh nu melak cau nu melak pare nu melak sayuran nu melak lauk sepelak urus panen mah pasti gitu kos urang ibadah mah teraskeun rek wajib rek sunat surga mah tong di Arab kayak gini dibikeun di mana iya kana budu pasti wa iya kana sain nganu capek mah jelema nak budu henteu nasain udag-udag ari ka ATM mineng ari nabung henteu jigana moal kartu moal lingis tah lingis urang sedekah dipimpin ku panitia jang muludan takang sodakoh kana muludan teh eta teh nabung di pangeran ayatna Al-Baqarah jeung Al-Hadid mirip mangdal ladzi yuqridullaha qardon hasana payudhifahu lahu adafan katsira sodakoh urang teh hakikatna mah ditabungkeun di pangeran lamun nabung di bank mah ngurangan kan tapi nabung di pangeran mah karang ngalobaan nah sodakoh urang zakat urang infak urang eta teh ibarat nabung di pangeran sok tabungkeun nabungna naon nya kumaha pangabutuh abdi mah hoyong seueur artos nya nabungna artos ieu mah aneh aya duit hayang loba ri sodakona buras mah nya ge bisi duit orfan palahu asru amsaliha ay al jaza min jinsil amal balas sama kumaha jenis tinggal mah kahayang abdi mah hoyong seueur beas seueurkeun sodakohna mangga kiai di mana-mana da bikin pinter da ilmuna ditransferkeun ka muridna ka masyarakat bikin pinter we mangga yang teraskeun nya nyalira kang ni sedekah lauk nya eta panen hayang loba tagagah eta teh lamun hayang seueur artos nah margina nabi nyarios itakun naro walau bisi kitamroh jagaan awak aranjeun benteng awak aranjeun lindungi awak aranjeun tina sentuhan api neraka sanajan sodakoh korma sacomot tah sodakoh urang teh di akhirat bakal jadi benteng amin urang Gunung Jaya teh ke akhirat nih teh di udah gusun datang atuh pasukan papais
cek bapak langka ya aku padahal mah muludan mere 20 siki bakal gitu mangga buktos ya. Karena makanan-makanan yang paling legendaris yang paling melegenda dan sopan adalah makanan produk-produk ibu-ibu di kampung. Sopan dibungkus buni buras buni dipanggilnya ibu buras, bugis buni dipanggilnya ibu, papais dipanggilnya bapak buni deh, kakakna bak kecrot buni, kak timus tulikan anakna jang hakaneun tulikan buni coba bolu jeung donat nya sataranyang nya melesit dengan api apungeun tak gitu akang sadayana mangga kembali deui jalma anu berpaling dari Al-Qur'an hirupna bakaring sek akang sabalikna lamun jalma taat kana Al-Qur'an rajin maca tingali kehidupan bakal beda berkahna. Coba jajalah beres muludan urang ngadamel planning urang ngadamel program supaya kehidupan tambah berkah amalna urang boga anak pendidikanna kada jelas kan kumaha carana tiap tos salat duha wayana baca Quran reksa kaca reksa lamar reksa makro yang penting ngahanca siap deh urang jajar kira hadeuy atuh da keburu maot umur anu 40 ge geus teu karasa komo di sesana coba ngulang atau saya mah Bapak Yusuf sabaraha tuh genep 10 ini kan tilu tapi bakal 70 Bapak Mamin nah mari kita ngaji na panghareup nah nyanut panggemul tingali ongkos sepuh usia kepala genep tapi semangatnya tahun 45 gagah Pak sukses Pak batu alin ge herang luar biasa berarti kotok tadi nah Kang sadayana urang ada mau program cara Abdurrahman simkuring masuk ngahanca Kang enjing-enjing salat duha misalnya 2 rakaat beres doa Allahumma inna duha doka langsung maca Quran ngahanca ti Al-Baqarah ti Al-Fatihah nangkin beres maca tak iya kana budu teh tinggal hate ngomong ya Allah kalawan barokah Al-Qur'an abdi hoyong motor Kawasaki Ninja ZX 10R 1000 cc gitu cek pangeran teh ulah gang nage heurieun teh mohon bisi nyuk suruh berat ngahanyakeun entos we eta Honda Beat laksana Honda Beat kan kurang ngajar knalpotna dibobok bret tai celi batur keuten maroloh kabeh kenae lah eta mah imajinasi teraskeun we jang mohon mencari jati diri mangga Kang diajar bebarengan pokokna mah tidak ada waktu lagi dunia ini akan cepat selesai saur Nabi umur dunia 1500 tahun ayeuna umur dunia geus 1443 kurangi ku sorangan bisi kabuluh beresan penyesalan selalu datang terlambat kaduhung tara ti heula tiap tos duha maca Quran sakaca ge mios salamar wios beres maca ngomong ya Allah abdi mah hoyong namahan bojo cek pangeran teh geus aya kawaninya kamari ge ngomong geuningan cocolekan pipi tak kitu beun mana pan urang mah manusia punya kebutuhan makhluk sosial ya Allah beres maca Quran teh ya Allah bojo abdi sing soleha dasar ieu kalakuanna kos malampir mana ya Allah tani abdi hayang sae ya Allah melak lauk abdi hayang sae dasal ieu seef ku sero cek pangeran teh lain sero nu salah sira nu salah da sero mah makhluk batu moal ngadaang lauk urang lamun urang tara ngadaang lauk batur jadi sero datang teh demo cek sero teh ada aing mah titah pangeran da apa alamat sia ngan ku pangeran dikirim ka dieu nah sia ngakan lauk aing pan maneh ngamodal lauk tara jakat ka tatangga jadi hakan ek aing kabeh mana deh urang boga duit 20 juta dibagi 10 sabaraha 2 juta dibagi 4 sabaraha 500.000 berarti 20 juta teh jakatna 2,5% saparapat per 10 tina 20 juta teh 500.000 lamun dibelikeun kana motor spare part mah kana naon nya ban hareup jeung ban tukang lah nya IRC contoh ieu mah belikeunna 20 juta teh kana motor harga 20 juta ngan can di jakatan nya pasti aya semah ke janari jalan janela teh ya badog ngaranna
Badog teh salah, badog mah arek nyokot duit nu 500.000 nu nempel dina motor ngan kusebab teu papisahnya motorna dibawa ka harti teu sindek sok nyalahkeun juri ayo juri dina awak oge genah eta mah duh ka harti oh jadi keong teh demo muhun keong teh demo bereng teh demo beurit teh demo sok berit di pospit dah atuh grup Facebook na loba datang bikin loba nu paeh 5 nu datang 50 ampun atuh modal teh ya cek berit entong nyalahkeun aing tong di pospit da aing mah hirup kudu ngahirupkeun paeh kudu ngahirupkeun aing mah kumaha Gusti kumaha atuh yang eureun berit teu saton bikeun sakinta pan abdi mah teu kaharti bab zakat teh sawah nu abdi melakna abdi ngabiayan abdi naon urusan jeung tatangga heueuh bebel ngomong sia kitu sih teh pan tatangga sia teh ngadua ngapoe teh ya Allah jelema eta sing sukses sing hasil tanina da sok eling ka abdi kitu ngomongna dan we teh dibikeun ngomongna jadi tibalik ya Allah bawa ku cah imeut kami kade kaharti namanya oh motor teh hirup mah bener mesin anu salah kunaon doa teu tembus ka pangeran hatena nu goreng patut kunaon ayeuna permasalahan bertubi-tubi hatena goreng patut tingali hadisna innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum tingali surat as-su'ara yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin apa sare oge hate nu bersih kan. Nah margina buka dina kitab Sirrul Asrar wa Mudhirul Anwar fi ma yahtaju ilahil abror karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu saur kanjeng Rasul awwalu ma khalaqallahu ruhi nu pertama diciptakeun ku Allah teh ruh kaula saur Rasul nu pertama diciptakeun ku Allah nur kaula jadi can aya dunia can aya surga can aya neraka can aya itu ieu nu pertama diciptakeun ku Allah nur kangjeng Nabi ruh kangjeng Nabi saparantos ruh kangjeng Nabi diciptakeun Allah nyiptakeun ruh sakabeh makhluk nu aya sa alam dunia sabaraha taun 4.000 taun di mana di alam lahut sabab saur Abdul Qadir alam aya 4 multi malakut jabarut lahut ilmu 12 pan jadi 4 syariat torekat marifat hakikat tangkal dahan daun 2 jannatun naim mawa firdaus jeung kurba gitu kan ruh jismani ruh rohani ruh sultani ruh qudsi gitu kan ruh urang teh geus 4.000 tahun baheula tah di alam lahut asup kana alam rahim 8 bulan ayeuna geus 60 tinggal tamahkeun geus sabaraha taun umur nyawa abdi 4.000 tahun tambah 8 bulan tambah 60 Bapak ruh Bapak umurnya sabaraha tahun 4.060 tahun 8 bulan pan abdi mana mah 60 mah usia cangkang ti mimiti bieu tina rahim induk ari cangkang ieu ti mana buka surat Toha ayat 55 minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan akang ti luhur saujung rambut jeung kutu ti handap sausap dampa jeung roromeheun ti gigir sagiling cingin ieu mah disebutna bungkus nyawa di mana tina taneuh balikna ka mana kana taneuh sok tingali di mana sanajan pejabat paeh kana taneuh ajengan gede taneuh kangjeng Rasul ge ka mana taneuh sugan di cicadas mah ieu mah lurah bager wayahna jasadna tong dikubur urang teu nayakan parabola KBG kana taneuh kunaonnya si eta dikubur dina taneuh eta mah jasad bungkus ruh casing ruh balikna kana taneuh da asal tina naon nah ari ruh abdi rek ka mana baheula ge di alam lahut bakal kembali deui ka Gusti Allah tah kitu kang ruh mah mentak dina hadiah malam Jumaah bahasana ilal jasad ila ruh can ngadeng da ti guruna ge ila hadrati jasadi Zaid bin Khalid ila ruhi we da ari jasad mah pangabeukeunna teh cai cau buras hakaneun jasad ari ruh mah Fatihah kulhu yasin sholawat dikir ngaji tah lamun jasad urang teh diparaban saminggu hirup bae hah bae cangker leuleus nyaru ge sarua sok jelema tong ngaji sabulan daruhna kering sak atuh napa masih teh Gusti alergi ngadeng-ngadan teh kos setan muringkah pan ruhna gering
ayo we body dicet dempul sagarupa ari mesin rontok nya ah gitu akang sadayana nya kembali deui ya Allah ya Rabbana sing sahajama nu berpaling dina Al-Qur'an wayahna hirupna ringse ma'isyatan dongka cukup sakitu tidak teraskeun ayatna wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma orang yang berpaling dari Al-Quran hudang ti kuburna bakal lolong jadi kin upami hudang ti kubur papangi jeung pasukan lolongan nu teu ngawarokan Quran nu sok nongengan Kangjeng Nabi nu sok ngabagegan kiai teh eta tah lolong hakan gitu eta aja mah protes ka Allah ngajukeun eksepsi bantahan saur eta jama qala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira Gusti kenapa kau bangkitkan kami dalam keadaan buta sementara abdi di dunia benta saur Allah qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa penyebab maneh lolong di dunia sok api-api diajak mingguan tara datang diajak ngaji tara datang dielingan sok malikan tah wayahna we cek pangeran teh sing betah dina neraka da moal dihanyatkeun deui buka surat Tuhan engke amang kana tabarok apa tabarok apanya tabarok teh surat anu paling favorit dibaca ketika pemakaman leres deh kunaon kang ke pemakaman teu maca yasin ke pemakaman teu maca al-baqarah hebat nanya tabarok kehebatan surat tabarok lamun ke pemakaman dibaca ku kiai breng sarean nurutan ampuhna tabarok mait teh hudang deui sok nu balik dieu eta hebatna tabarok kadek tong dibaca ke jama geringnya bisa teu cager deui dina surat tabarok Allah ngadau kieu baca bareng wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis coba arti ya ngagebeg geura wa qalu jeung ngararomong ahli neraka law kunna nasma'u lamun abdi keur dicicada sok ngadengekeun pangaosan aw naqilu atawa sok ngemutan hasil ngaos ma kunna fi ashabis sair abdi sadaya moal dilelepkeun di neraka sair jadi ketegasan tabarok seseueurna jami digodog di neraka sair akibat tara ngaji akan maka nu hadir wengi ayeuna wajah-wajah calon surga amin pokona mas isukan ada status dina FB ke dina IG dina WA langsung menekan wajah calon surga sing pede aya nu ngomen namanya calon pak moal kedua deui nah margina kan ibadah nu paling aman ngaji kan paling aman salat malaweung layak ku malaikat mohon puasa ngomongkeun batur kepret sodako diomong-omong hangus kan hajian migawe ayeuna melanggar hangus keur salat aya ceuhil dina waos teu ageng sagede peureuh dileg-leg batal tapi ngaji sok mingguanan bari ngarokok jadi teu jadi bari nyaneut jadi bari nyanghunyar jadi bari gular-goler jadi bari heulai jadi bari nunutan bari sare jadi pang aman-amanna ibadah dina ihya juz kahiji nu disarahan ku ittihafusadat muttaqin di mana urang cicada semingonan sajam teu pernah kadenge kiai daes lilir teh geus alueuh kan aya kitu teh aya teh daung ngalemur teh aya wae teh kan ting di mana warisanana teh eta mah jelema teh matu deket janela we ge diuk angin sepoi-sepoi reup sare menang ganjaran teh hadir kana pangaosan bobo saja teu nyanak kitab teu nyanak buku teu nyanak balpen teu nyanak rekaman eta jelema menang penilaian ti Allah pahalana sarua jeung nyolatan mait 1000 sarua jeung salat sunat 1000 rakaat sok harees mentak tong urah geureuh hebatna ngaji tah kan komo dibeuntak cek iblis maneh rek salat teu gawe aing moal nyaram maneh arek ibadah haji umroh bolak-balik mangga ngan aing mentah cek iblis sia tong ngaji lamun sia ngaji aing bakal dibongkar ku guru sia bahwa aing teh bukan sahabat tapi musuh ilikan
Itu hardi kajangan bisa nyebutkan iblis musuh teh pan dibejaan ku kiai, bisa nyebutkan setan musuh teh dibejaan coba penting ngaji. Sahabatku adalah juri jarian bener gitu kan. Ya Allah ya Rahman ngaos akan kumaha carana ngaos mencara di Abdurrahman kan wayah nawe Allah mau naikkan penghasilan orang lamun ilmuna teu naik tadi Allah mau naikkan penghasilan orang lamun ilmuna jalan di tempat. Ari gaji RT sabaraha di dieu? Tah eta jawaban demo. Teu digaji tibang panudingan bansos. Ari gaji kepala desa sabaraha? 3,5 juta. Gaji bupati sabaraha? 7,5 juta. Simperi mah eceuk lain. Pamarwana ulin ka imah ditanya langsung mung beja. Pak gaji sabaraha? 7,5 juta. Nu bersihna 7 juta nu naonna nu bersihna tong nyaritakeun nu kotor kan da pasti itu kades teh gajina 3,5 juta bisa teu RT digaji 3,5 juta bisa kuliah deui heuh tuluy nyalon lurah ngan kudu beunang urang mah aneh ari riji hayang naik milik hayang naik penghasilan ari ilmu jalan di tempat atau di mana aya kan ya ayatna surat Ar-Ra'd ayat 11 innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim taekeun biasana mingguan teh ngadonat taekeun aya mah kue lapis naik geura rizkina biasana kiai teh digigiran ayeuna mah disanghareupan saur Hatim Al-Asom dina Ihya juz kahiji di mana urang Cicadas ngaos nyang hareupan guru mangka nilaina ibadah amin lainnya dina kahareup mingguanana tong ngadonat lamun ngadonat ti ka kiamat moal pinuh sabab masjid geus dipager urang ngabaris teu pamen teu kiaina kadua kumaha carana mingguan hayang pinuh lamun mingguan hayang pinuh kuncina hiji masyarakat ulah sok menteun kalakuan kiai lamun kiai bade ngaos moal kadinya moal ustad ge nyanung ai teh laku teh sok protes bade mingguanan moal kadinya ustadna boga parabola etika bedag teh sok ganeng kieu prinsipna Kang lamun Islam hayang maju siapa saja kiainya siapa saja ustadznya, siapa saja ajengannya, siapa saja pematerinya, saya akan hadir karena tugas saya bukan mencari ridho ustadz tapi mencari ridho Allah karena ustadz salam dunia tebogeun surga jeung neraka sepakat teu sok kitu geura pinuh geura sok ngaran-ngaran kitu mah boga nama tika bulut-buluan orajang jangan make kolor Michael Jackson maaf pinuh ini kan surat Al-Ahzab ayat berapa? Ayat 21 tunggu setelah adanya surat Al-Ahzab ayat 21 lakon kakarak 3 huruf tadinya lakon teh 3 huruf berarti 30 poin kebaikan lakon kana kaharipna ayat 8 kana berarti fi'il madi bina ajwab lamun cek jurumiyah fi'il bina ajwab ngan ambil nawase sugro tarpaul isma watan sibul khobar fi rasulillah disebutna khobar muqaddam tina kana uswatun jadi isim kana muakhir lapad hasanatun jadi sifat hakikat tina uswah cik almunah huta kemudian make qaidah idza dakhala qad fi'lal madi yufidu tahqiq di mana qad asup kana fi'il madi maedakeun pasti lamna jawab qasamaduk dina tafsir ruhul bayan juz ka-7 halaman 158 karangan Syekh Ismail Haqqi bin Mustofa Al-Hanafi kertasna Beirut impor Libanon hok artian nek itu Abdurrahman mah atuh da ngadaang durentong diuapkeun langsung jontor tapi bibir mun ngadang duren beulah heula bisi buruk aya hileudan Quran itu bahan baku lain asakan hadis itu bahan baku lain asakan make parabot beulah heula ieu mah nuar kalapak ku silet ira turuna Quran diutak-atik ku hulu goreng patut ngacamling laqad kana lakum fi rasulillah
demi Allah yang artinya demi Allah sungguh nyata telah ada fi Rasulillah dalam diri Rasulillah uswatun contoh hasanatun anu sae. Allah menegaskan dalam Al-Ahzab ayat 21 pribadi Nabi Muhammad adalah contoh yang baik. Lamun rek nyieun contoh tong neangan di hiji we eta teh. Pertarosana naon ari ngaran uswah? Uswah bisa dibaca uswah, dibaca iswah dina tafsir Jalalain. Bisa anu qori kieu laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun bener. Dina alfiyah wafa latun lima rotin kajalsah wapi latun lihayatin kajilsah. Lamun dibaca iswah masdar hayat di iswah uswah teh hartosna tingkah laku nabi itu kan benar. Amang kana usul fikih latoiful isyarat af'alu toha sahibish syariah jami'uha mardiyatum badi'ah. Af'alu toha ari pirang-pirang pada melan kangjeng Nabi. Siapa Nabi? Sohibi syariah nu ngagaduhan syariat. Jami'uha mardiyatun sakabeh pada melan Nabi dipikarido ku Allah. Badiyatun sakabeh pada melan Nabi indah dan istimewa. Widai naon ngaran uswah? Saur tafsir Ruhul Bayan ari uswah teh alat alhalatul lati yakunul insanu alaiha bittibai goirih. Bahasa dicadaskeun apa yang disebut uswah, apa yang disebut iswah, cek urang tingkah laku jalmi kalakuan jalmi nu wajib diturutan. Setiap tingkah laku sae wajib dinaonan turutan. Setiap kalakuan sae wajib dinaonan. Nah, tafsirna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah ay laqad kana lakum fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanatun wa sunnatun sholihatun hakuha ayuk tasa biha ayuk tada. Ketegasan Al-Quran saur Allah Nabi Muhammad itu uswatun hasanah, contoh yang baik, sunnah yang baik. Kewajiban kita mengikuti sunnah Nabi. Mana contohnya uswah hasanah? Contohnya hiji kasabati fil haram. Nabi mah lamun keur perang tara ngejat di pakalangan. Contoh anta. Contoh uswatun hasanah Nabi tara ngejat di pakalangan. Sanajan jumlah saeutik kafir seueur dilawan Nabi. Iya umat na Allahu akbar rek mingguan datang hujan balik deui. Mana uswah? Gusti nu agung. Atawa ngaji can ditutup ku MC geus mantok dieu lah. Geus camplang mulu dan aja tem. Nabi mah kasabati fil haram paling tagreg, paling tegar di medan perang. Itu Nabi. Urang sebagai anak muda subhanul yaum rijalul gon, pemuda yang sekarang calon pemimpin di masa yang akan datang. Pemuda itu harus tegar di garda depan dong. Ya mah pemuda cuma datang napa neuri, balik setelah batur diimetan. Mah di mah maliji. Tuh akang sadayananya sok sing tegar. Nyang hareupan tugas naon wae selesaikeun. Nyang hareupan tugas naon wae bereskeun. Abdi kudu nurutan uswatun hasanah wajib abdi diturutan. Nomor kedua, Nabi wal muqasati bisyadaid. Nabi mah sabar menghadapi rupa-rupa cobaan. Dihina tara camerut, diciduhan karena kaseri itu Nabi. Tiap rek berjamaah subuh diciduhan ku Yahudi kan. Ciduh Yahudi kurang Arab. Bari sungut nate gede terminal ciduh nate. Daangna jeung ontak. Coel samalna peuteuy da sok ulin di puncak. Mohon cuci mulutna kudu bisi nangka. Diciduhkeun subuh sanajan sahrini bau cubluk. Diciduhkeun karo sulabokot seuri Nabi mah. Lamun urang seuri ngasa bedog dah.
cocok sarua jeung ngomong kunaon nabi di Ciruhan Seuri nabi mah teu ningali nu nyiduhna tapi ningali saha nu ngagerakeun bibir nu nyiduh la haula wala quwata illa gitu atuh tapi abdi mah capek diuji wae teh lamun mung diuji tong sakola lamun mung ujian tong sakola moal atuh moal mana biasa lamun urang keur diuji berarti wayana keur sakola iraha daftar sakolana baheula asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul buka hadisna dina kitab Tanwirul Qulub karangan Syekh Muhammad Amin Al-Irbili ulama kelahiran negara Irak saur ka Rasul ida ahabballahu abdan ibtalahu payasma'u tadarruhu bila mana Allah cinta ka hiji hamba pasti dicoba kunaon urang sok dicoba ku pangeran rek cobaan kana fisik kana usaha ka rumah tangga kana wibawa jawabanana Allah hoyong ngareungeut jejeritanana deuh mentak lamun keur gering kudu ngaharurung kan Allah tersepeun teh ngaharurung ganeng ngaharurung nagering teh keur maca subhanallah kitu ganeng datangna pusingkeun tah kitu akang sadayana uswatun hasanah pertarosanana singkat siapa umat Islam yang bisa merasakan indahnya uswatun hasanah siapa orang Cicadas yang akan bisa merasakan indahnya sentuhan uswatun hasanah Allah mereka kriteria tilu hiji limangkana yarjullah nu bakal bisa merasakan indahnya uswatun hasanah alias jalma nu berhasil muludanana di mana segala kegiatan niatna hiji ridho Allah ikhlas teh aka mudah kabeh sing ikhlas amin kade ka batur ka nyebut ria euy urang can bisa ikhlas nu deet lamun urang ngadua teu ngarap-ngarap ijabah berarti naon teh ikhlas urang salat teu ngarap-ngarap surga berarti naon tah ikhlas kitu ngomongna coba deet contohan dina rumah tangga aya bahasa pilot aya teh naon pilot teh nah eta nyempil di kolot cicing di mitoha teu lila 20 tahun 20 tahun cicing di imah mitoha seberapa tahun 20 balanya pamajikan ti mitoha jajan budak ti mitoha kopi rokok ti mitoha rek lebaran baju ge ti mitoha sagarupa ti mitoha seberapa tahun teh 20 pas usia ke 20 tahun mitohana meuli sawah di Cicadas cek mitohana teh jang isukan bantuan mopok apa boga sawah enggak mangapa pacul lagi usaha deh nu mitoha bangul ka sawah mopok teu eueuh mopok lagi da tara pan dengkeng sawareh tadi ah tong ganeng pokona bantuan bekol eta kurang ngajar kan beres mopok burit make namprak ka mitoha menta kuliah Pak mana gaji abdi kira-kira cek kurang dieu minantu teladan minantu edan sakut eta 20 tahun saya ngajedog di saha tuluy dicukup daang biaya jajan budak biaya sekolah kopi rokok ti mitoha eta gawe sapoe make nampra hamba edan hamba teladan minantu edan minantu teladan nah urang ngadua saminggu can hasil ku kulutus ka pangeran cicing di bumi saha Allah diciptakeun ku saha ku Allah dihirupan ku saha ku Allah dirijjan ku saha ku Allah bisa ngicep ku saha ku Allah bisa duana ge ti saha eta make ngomong Gusti iraha ijabah kira-kira eta hamba edan teladan dah aku sorangan ka pangeran teh Allah teh kos pembantu kang dikekesek we hayu Gusti kumaha ieu teh tah cek pangeran teh amit amit aya budak manusia model gitu akan kupingkeun jeroan ku hikam lamun urang ngadoa can hasil teh kudu bunga artijan lamun wirid can hasil kudu atoh cek urang teh ya Allah abdi hayang motor ayeuna fiction all new can boga keneh cek urang teh bari seuri maha sempurna kuasamu ya Allah gitu atuh Allah itu pangeran Allah itu Tuhan gaduh sifat kudrot kawasa
lamun Allah kumaha urang lain pangeran, lamun urang doa teu hasil eta teh ciri pangeran. Ciri naon? Pangeran teu bisa diatur ku urang, lamun diatur ku urang lain pangeran atuh. Hati tuh angge atuh rek hajat Gusti hayang halodo breng teh naon hujan cik Gusti halodokeun tuh cik pangeran teh malaikat buah halodokeun lain pangeran gitu patutna eta hajat ngeueur hujan Gusti halodokeun sia nu aing langit nu aing hujanna sia ngatur aing cik pangeran tuh kaldi teh diulah-ulah ge dipaksin dah kudu dah ku atasan cek urang mung di angkatan karpet ti luhur kudu urang mung make masker cek luhur kudu ayo abdi mah kudu jaga jarak anjing pamajikan mah hese mah langsung nah Kang sadayana di mana dua can hasil cek urang maha sempurna kudratmu ya Allah Gusti maha kawasa cirina teu bisa diatur ku abdi lamun Gusti bisa diatur ku abdi berarti Gusti lain pangeran gitu atuh ngaji aduh enak mah kahardi Gusti abdi hayang beunghar kalah ringsek no yakin Gusti pangeran abdi ya pangeran yang diatur we hayang kos kekesen Gusti moal teh kawin teh hayang ka Sahrini jadi sarboh aku moal teh duh abdi mah cek pangeran saya ngatur aing lain aing mah nyaho kemampuan sia cek pangeran aing kawasa sia dijejehkeun ku aing ka Sahrini kawasa ida aroda syai'an ayyakul hukum ngan penghasilan sia kan sapoe teh 200.000 lamun sia boga majikan Sahrini eta 200.000 mahi moal meuli wedakna lipna daekeun moal Sahrini nyatu di warung Padang ku aing dijejehkeun sia ka sarabong ahti berahees eueuh nu geus cek pangeran sarabong mah daangna gelengan oke jeung peda ditutupan inyuk banjur kucai cocolan inyukna teh komen coba lamun sia Sahrini sapoe ge ringsek sia oh Gustinya abdi sia teh kudu mikir cek pangeran ayo nyalakeun aing sia tah Kang eta hebatna limang kana yar sok teh kahareup kegiatan naon we niatna hiji ridho Allah nomor kadua wal yaumal akhir sing sibuk ngempalkeun bekal di akhirat kan nomor gina nu maot zaman Nabi Adam ka akhirat can encan ka akhirat mah geus kiamat kan nu geus maot lain di akhirat di alam barzah ti dunia kaliwat ka akhirat can api disebutna karantina kan kos urang beres ngaji candaan eta teh karantina encan ka akhirat kan contoh lamun urang Cicadas umroh paling sakedap salapan dinten nya salapan dinten umroh ongkos 30 juta walimatu safar 10 juta balanya di Mekah Madinah 20 juta can meuli oleh-oleh jang tatangga anu ti Tanah Abang teh geuningan dibejakeun ti Madinah dengan madua geuningan kabeh beak 100 juta rek liar salapan poe beakna 100 juta bari srek balik deui piraku nu rek liar ka akhirat teh mantog di teu mah kau bekal mikir heuh nya tah kitu jadi muludan teh keur ngempalkeun bekal amin nomor katilu wadakarollaha kasiro jelema anu bakal bisa menikmati indahnya sentuhan uswatun hasanah urang Cicadas nu rajin eling rajin dikir ka Gusti eta Kang lamun urang rajin dikir berarti mulu dan berhasil dikir seueur subhanallah dikir alhamdulillah dikir la ilaha illallah dikir astagfirullah dikir ngan saur Rasul afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli pang utama ucapan nu dibaca ku kaula nu dibaca ku nabi sebelum kaula adalah la ilaha itulah dikir yang paling utama Nabi ngajamin dinai anah juz kedua bab mait man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah sing saja mah di dunia na rajin ngucapkeun la ilaha di dunia na rajin ngamalkeun eusi la ilaha pas rek ngalepaskeun nyawa sempat ngucapkeun la ilaha illallah dijamin ku Rasul pasti eta jalmi bakal jadi ahli surga. Mudah-mudahan cariosan sing kunisa ala kadarna urang sadayana di dunia sing aya dina barokah ti Allah Subhanahu wa taala di akhirat sing keng syafaat ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.